muji syukur kanu agung. Mugia diaping dijaring tinekanan pamaksadan. Disungsung malarahayu diburu payung pangagung. Kebagjaan mangka tetap mangka langgeng. Kenging rahmat yang agung. Asamung sajorelat, lir ibarat kilat. Rai poe datang minggu, rai minggu datang bulan. Rai bulan gulung tahun, kiwari cunduk waktu anu tangtu. Datang mangsa nuwaluya, hidup miang ti ieu sakola. Gelar pangbagea mapag murang kalih adu pada miang ti ieu sakola. Di kawitan sakedap antosan heula wa mundut ka salira sejak-sejak ngembarkeun bewara sakuna balarea pun sampun wahapun tuh atra ngaleut ngalapri gending geraramekeun bramiang gerap papageun bur payung gerap bukakeun payung gerak kaken ur payung gerak kaken maneh ka mana awe embeb aki mah tega ningalkeun nini ye nini meni sorangan di terminal Ciakar
Nini teh pada nanya disangka nu gelo. Tapi dan nini pikeun bae da gelo geus tibaheula. Ih, ari maneh sok ka mana karep. Sok-sok doakeun heula itu incu urang. Eta tingali eta dangdanan menirang kedatang kedut kitu. Eta dangdan di mana batul mah di salon Sania Salon. Di naon pon salon pang alus di Sumedang. Nah, ari maneh eta dariah di salon Ucing kud karang kedut. Aki, langsung ngahina kikian oge dadamelan Allah subhanahu wa ta'ala. Pan baheula aki hayangkan ini keur ngorana. Menini titajong saeutik ngomong gak apa-apa sayang. Tidagor saeutik gak apa-apa sayang. Nah geus hirup rumah tangga incu 45 siki. Titajong gulutuk-gulutuk aing. Ngadon ngomong kiu dasia mata nele. Tong diturutan lagi maneh manuk itu manya. Asik, bangga untuk para bapak, para ibu yang mau menyawer, silahkan. Ya, silahkan yang mau menyawer untuk Aki dan ini. Wakil yang punya kawasan Tanjung Asem, mangga wakil Pak RT, Pak RW. Masih ditunggu sawerannya dari Pak Wakil Iman. Ibu En, mangga yang mau nyawer Ibu En di mana ya? Kalau belum bertemu hatiku oh rindu, perasaan gemetar seluruh tubuhku. Ya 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 ya. Untuk yang nonton kami mohon untuk bisa lewat ya. Yang menonton mohon dikasih jalan untuk lewat. Thank you.
bapak, ibu, iya abdi, siswa, siswi, ibu, sareng bapak, sejak nyanggakeun sungkem, pangabaktos, tawis, hormat, ka ibu miwah, ka bapak. Mugi kersa nampi abdi, nu ageng karumaosan, rumaos seueur kalepatan, salami nampi atikan. Bapak, ibu, abdi hampura, tikawit lebet ka ieu sakola, dugi ka ayeuna lulus. Geus pasti seueur ngarepotkeun ka bapa, loba pisan nyeuseulkeun ka ibu, meureun handeul manah bapa, buahan jelu manah ibu, ku abdi sadaya katampi, kiwari abdi pasrah pa, abdi ridho bu, abdi ikhlas di omelan ayeuna, abdi rela dicacapak poe ieu, kajengkel, kakeuheul, kageuleuh bapa jeung ibu, heug tibakeun ka abdi, nyanggakeun sadaya daya, abdi pasrah. Anaki jimat awaki, disaksian langit nu caang, lir caangna hate bapa, bunga anu tanpa tanding, nyaksian hidup lulus sakola, bapa kalih ibu sadaya bunga tan wangenan, anaki murid bapa jeung ibu, katampi sungkem hormat di hidup kasep, gelis tomelang tong salempang, sadaya lepat hidup tos lubar cupar di hampura, ku bapa miwah ku ibu, bapa sareng ibu ngarasa regreg ngajurung hidup lumampa, mangka prak jum geranang tu gerangadeg anu ajeg. Bismillah, bismillah, la haula wala quwata illa billah, bral, bral, geramian. Jalan mau naik bu ya, sob kasih jalan bu, mau naik. Gusti, Maha Suci, Abdi Ledang, Pangampura. Hidup tos lagi tos seri minta melosa ayunan ker tumi bang tu jarang
asna. Jadi itu ayeuna rasa katuh. Ya, untuk anak-anakku ya, kan acara sudah dimulai. Yuk sayang, yuk yang soleh, soleh yuk pindah di sana dulu ya.